diciptakan seorang insan, lembut hati bak redup pandangan. Mama hatur nuhun. Apabila berkata seluruh alam menyaksikan kesyahduan, bagai tersentuh rasa percaya. Tika terdengar jajan wae kamu mah waya pentas samping morosod. Tadi di bener kan heula Bu Neng, iya samping si Nita morosod. Mamah Nita ya sampingna morosod yang disawer heula Mamah Nita. Si Nita sampingna morosod. Hatur nuhun Mamah Dewi, hatur nuhun. Doyong di sawer sepirin mu pada kala Nita sampingna tuh si Nita naon deui Nita nu morosotna sebabna morosot Nita aduh Nita. Boronyoy, kayak nu koneng ngaboronyoy, aduh manis, ayo sasi.